Alhamdulillah guys, daripada cicing tepuguh mending kena kieu babarawakan. Ya teh jam sabaraha jam 7 karena ya kegiatan, tapi kadang alhamdulillah tadi teh geus ngetirkeun galon gas. Geus ngaganti oli. Taki aya jadi jelema daekan mah rupana teh alhamdulillah aya wae teh di sini teh. Taki ai jelema daekan mah, jelema daekan maje daekan kasep teh. Nah, bagai teh perencanaan sekarang teh abah teh mau pupuk mau pupuk dureng guys. Nah gitu, amun hirup hayang maju ngojek, amun hirup hayang loba duit kudu daek usaha. Sarana cenah kumaha kieu tah. Cenah kieu. Pokona mah ka dulur-dulur amun hirup hayang loba sagala rupana urang teh kudu selalu semangat dina sagala bidaha. Alah ieu teh guys. Pokona mah kitu we tah pesan-pesan abah mah. Motivasi buat dulur-dulur supaya orang teh loba rezeki dan anu bisa bikin otak kita ada mah loba rezeki guys segala rupana ge. Teu boga duit mah leuleus tah kitu. Leuleus teu boga duit mah mentak hayu ka dulur-dulur urang teh neangan duit sing loba. Naon we atuh urang paneng loba duit teh bisa healing, maju bersama gitu teh, saling support. Ulah sambil loba nyinyir-nyinyir nu teu pararegoha eta mah nu jelema anu kitu mah beda deui mun. Jadi hese majuna teh dulur. Hatur nuhun ka sadayana sing semangat sehat selalu berkah panjang umur banyak rezekinya hatur nuhun.